وأهل بيته الطاهرين وآله وأصحابه الكرام. الفاتحة. وإلى أرواحنا الأنبياء والمرسلين والأولياء المقربين المحمدين المجتهدين وسائر حملة شريعة سيد المرسلين خصوصا إخوتنا وأخواتنا وأحبابنا ومحبينا ومن نود الفاتحة. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله الرحمن
الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم
بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم
بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله الرحمن الرحيم
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم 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 اللهم صل وسلم وبارك امين يا الله رب العالمين الحمد لله رب العالمين آمين يا الله يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد اللهم بحق اسمك الحسن وبحق القرآن الكريم وبحق بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيد المرسلين بلغ مرادنا وحسن مقاصدنا واقض عنا ذنوبنا واصلح ذات بيننا ويسر امورنا امور الدنيا والاخره انك على ما تشاء قدير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
إلى حضرة المؤلف بهذا الكتاب. الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam hadisnya wa an Abdullah bin Zubair ini sanes. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma annahu kana yaqulu dubura kulli salatin hina yusallimu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir la hawla wa la quwwata illa billah la ilaha illallah wala na'budu illa iyyah lahun ni'mah wa lahul fadl wa lahul thana'ul hasan la ilaha illallah mukhlisina lahuddin walau karihal kafirun. Wa qala Ibnu Zubair kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhallilu bihinna dubura kulli salatin maktubatin. Rawahu Muslim. Ia hadis tambit Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu. Dauhanana annahu sayaktasna Abdullah bin Zubair kana yaqulu kajantenan anjeunna yaqulu sok maca maos dubura kulli salatin dina setiap rengsek netepan hina yusallimu dina nalika parantos maos salam naon anu diaos la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu la ilaha henteu aya deui pangeran anu wajib diibadahan bisemah ku sabenerna illallah angin Allah wahdahu mung hiji-hijina Allah la syarika lahu teu aya anu ngarencangan ka Allah lahul mulku kagungan Allah sadayana kakawasaan ieu walahul hamdu kagungan Allah sadayana puji wa huwa ari Allah teh ala kulli syai'in kana sagala rupi perkawis oge qadirun Allah makawasa la haula urang mah teu aya daya upaya wala quwwata sareng urang mah henteu gaduh kakiatan naon illallah angin ku pangersatna Allah la ilaha illallah henteu aya deui pangeran anu wajib disembah ku salaresna angin Allah wala na'budu sareng sim kuring moal nyembah moal ibadah illa iyyah angin ka Allah lahun ni'mah kagungan Allah sadayana nikmat walahul fadl kagungan Allah sadayana kurnia walahus tsana'ul hasan sareng kagungan Allah sadayana pujian-pujian anu saraya la ilaha illallah teu aya di pangeran anu wajib disembah ku salaresna angin Allah
mukhlisina wungkul lahu ka Allah ad-dina ibadahna nyembahna walau karihal kafirun sanajan henteu sepeun kana eta ibadah jeung nyembah teh ka Allah jelema-jelema anu kafir. Wa qala Ibnu Zubair ngadauh Imam Ibnu Zubair kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhallilu bihinna anjeunna sok yuhallilu teka maos la ilaha illallah. Tahlil teh kitu. Ari tahlil teh lain tumis cabe jeung tumis huy. Tapi tahlil teh la ilaha illallah. Maka jelema anu ngabid'ahkeun jeung anu ngadorakakeun kana tahlil eta doraka sorangan. Da tahlil mah maos la ilaha illallah. Dorakeun pabalik. Tahlil teh marukana we meureun jeung jadikan anu maot lain. Tahlil teh maos la ilaha illallah. Ibnu Zubair yuhallilu bihinna. Naon maksud naon margina dawan anjeunna kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kajantenan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhallilu bihinna anjeunna sok maos la ilaha illallah ku kalimat anu ieu teh la ilaha illallah wahdahu la syarikalah bihanapna la ilaha illallah wa la na'budu illa iyyah la ilaha illallah mukhlishina lahuddin iraha eta dubur kulli salatin atarapi dubur kulli salatin maktubatin setiap rengsek netepan fardu seueur ke numawi bi urang para sepuh-sepuh urang anu sok diaoskeun teh kan panjang ka naon margina margi seueur riwayat aurat anu katampi di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diriwayatkeun hiji-hiji naku sepuh urang mah digabungkeun sadayana ka irah eta guduwaw wa asyya enjing-enjing sonten nu mawi di urang upami zikir teh ba'da subuh sareng ba'da maghrib jelema anu nyararekan mah kulantaran teu apal teh jeung teu nyaho kitu kan marungena mah loba nya cegat deui loba ustad kawalat loba ustad kawalat nyahokna beja nyaho hadis hiji geus beupeuleukeun abdi ninggal dina YouTube eta kan Haji Ishak aya anu ngalapankeun ka Imam Ghazali bari bebeungetanana beungeut tukang tipu eta jadi ustad ngalapankeun ka Imam Ghazali jelema nu ieu mah dararakannya kan coba di dieu upami ku akang di nyepan urang maos zikir anu tadi aya dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul mulku wa lahul hamdu anu berkuasa temu Allah anu gaduh kasayaan mung jelema masadayana maka dauhan sapalihna ulama kan malihan dauhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upami urang dipuji ku batur upami urang disaekeun ku batur kade urang kedah emun eta teh kaawonan urang nuju ditutupan ku Allah lamun urang kaawonanana hoyong ditutupan ku Allah maka urang kedah tiasa nutupan kaawonan anu sanes upami kaawonan urang hoyong ditutupan ku Allah maka urang kedah tiasa nutupan kaawonan batur bilih kirang percanten akan sok grapek akan ngagorengkeun batur mecakan sakali ngagorengkeun batur atawa nyarekan batur kira-kira batur ka urang kumaha lamun urang ngagorengkeun batur ka urang ngaluskeun atawa ngagorengkeun deui
abdi sok nonton dina TV eta jika kumaha Allah mukakeun kaawonan ketika orang mukakeun kaawonan batur. Akan kantos ngupingkeun ti payun anggota DPR anu nyangam ka Jaksa Agung, Pak, ada Kejati yang ketika rapat dia menggunakan bahasa Sunda. Copot itu Pak, tindak itu Pak. Ini dinas Pak, kita orang Indonesia ngerasa gagah, ngerasa hebat. Pohon lamun manena bahwa di Indonesia teh ayat 713 bahasa kan, 713 suku, 713 bahasa. Mapai-mapai akan di saban daerah nyebrang ke Madura aya bahasa nyalira, akan nyebrang ke Lampung aya bahasa nyalira, di Sumatera Barat di Padang aya bahasa nyalira, muter-muter akan upami ke Kalimantan, di Kalimantan Selatan aya bahasa daerah naka, di Kalimantan Utara aya bahasa daerah sadayana, akan upami angkat ke Papua kan tiap suku bahasana benten. Nah iya pada diangkat pada itu urang Sunda teh gegede nama boga laut kan, ai urang Jawa mah boga pulau, urang Sunda mah boga naon anu pang agengna teh Selat Sunda, ai Jawa mah pulau naon, orang cicing di pulau Jawa. Lalu dari mana Mas? Dari Jawa. Orang tuh saya buat di Jawa, tapi orang Jawa naon, Jawa Barat. Di Jawa bahasana cobi tinggal pakan akan upami angkat kaserang mereka bahasa Banten tos benten tah kamana itu dia de kamana tah bahasana benten kan akan begitu angkat kaki Amis bahasa Sunana benten, kaki Anyur bahasana Sunana benten, begitu angkat kaki Gonewa bahasa Sunana benten. Kurang tiga nama kan? Goblok, kemana sih ya? Tadi Aji kata sudah tiga dewa itu. Astagfirullah, batur ngagepek. Nah, anu bade diuningatkan ku abdi ketika anjeunna nyangamkeun jiga kitu kan reaksi ti mamana kan. Akhirna Kang Haji Ishak eta anggota DPR dibongkar segala rupana kan. Mobil can bayar pajak segala rupa. Anu tadinya orang itu apa gara-gara nyarios sakitu mata akan upami alim diawonkeun kuno sanes ulah ngawonkeun batu. Ai orang paling resekat komo nu belah dieu teh belah dieu teh belah dieu karena kagorengan batur teh iya anu paling dia paling resep nonton TV lamun geus silet gosip engke mah ieu tante-tante anu gareuli sakedap di Ramadan eureunang talalajon nu kitu teh ulah dilalajoankeun sina eureun dina TV. Kenapa dina TV aya silet aya gosip lantaran ditonton ku urang kan rating maneh eta. Loba nu nongtonna di ieu tah. Jadi ieu bebeungetan daraka hukul ieu. Engke bari lain di mana kurang teu ditonton moal ditayangkeun dina TV. Da teu aya nu nongtonna. Ai urang segala rupa sampai ka keur masak wae ngalajo gosip teh si ieu rumah tanggana cerai, si ieu hancur, si ieu resep eta. Di mana urang seneng ngungkapkeun kaawanan anu sanes, maka kaawanan urang teh bakal dibolekerkeun. Bilaan tutupna ku Allah sehingga katinggal sadayana. Emut Allah yarham Haji Odik kan ngadongeng jelema teh kan sanyana saha sih nu hebat jelema teh jelema mah bintang film anu beunghar pejabat sarua kabeh cek Haji Sofyan. Kenapa sarua? Jelema teh wadah kotoran kan, jelema wadah kotoran jika sepiteng leulempanan. Apa itu sepiteng agan? Sepiteng wadah hampas makanan leulempanan
gerasok ku akan lamun dilenyepan kabeh dina awak urang aya kotoran. Di mana orang nuju nyeri soca teh bahasa Perancis sama nyeri panon. Upami orang nuju gaduh nyeri soca dina soca orang aya naonan tah tai panon. Dina pangabung orang aya naonan tai iru. Dina cepil orang aya naonan ieu sakieu we anu disebut geus wadah tai hungkul tah tai panon tai ceuli. Astagfirullah. Cobi upami akan gaduh kuku di pajangan teu dibersihan aya tai naon di tai kuku di mana mata ulah sombong ulah songong ieu sia teh lelempangan teh wadah tai. Cobi akan emot dina patuangan orang dengan bangga saya habis makan di restoran yang neng di restoran naon eta dina patuangan teh sepiteng teh. Jadi jelema teh jika sepiteng lelempangan tak naon hebatna naon gagahna naon jagona lah antah sifat sombong teh lah antah sifat arogan teh. Anu berkuasa mung lahul mulku. Hiji goblok aing teh RW heueuh nya tapi sia teh jelema deuk RW deuk lurah deuk camat deuk bupati jelema sia teh anu teu kumaha amal. Menawi abdi kantos waktu kamari nguningakeun ieu di setiap abdi masihan ceramah di kantor dinas pejabat kan pasti abdi nyebatkeun cleaning service. Terkadang urang sok ngahinakeun ka tukang sampah kan upami ninggal anu acu koneng di kota atanapi anu nyanak sampah kana truk dengan gayana da urang mobil weutuh teh dihareupeun urang truk sampah urang mobil weutuh. Padahal hitung-hitung ku akan alus keneh nu mawa truk sampah tah eta mah trukna geus lunas anu urang kan can lunas kreditan mobilna ge ya bade udag-udag udah kolektor deui tapi gayana eta urang abdi hayang nguningakeun upami teu aya tukang sampah kira-kira di kota kumaha kan kumaha kantos akan kapungkur ninggalan di kota Bandung jika kumaha sampah bertumpuk kumargi teu aya pembuangan harita menuju dipaseakeun abdi kantos nyangan ka para bupati menuju abdi jantan anggota DPD kan ya di Eropa mah anu namana Euro Eropa batas negara wae hilang Belanda sareng Perancis kan hilang batasna dengan border urang mati kota Bandung ka Bandung Barat teu meunang micin runtah di daerah saya cik atuh astagfirullah kan tiap daerah teh cai ngalir nah susukan kudu dipenetan eta ieu mah euy lain ieu cai teh kota Maja asup ka kabupaten kan teu tiasa jiga kitu kan harita ketika di Bendung sampah di kota Bandung kan teu gaduh pembuangan sampah kan akan upami uning ayeuna ngabuangna kan itu tuh ke Bandung Barat Raja Manala belok ka ditu ngabuangna kan teu aya di kota Bandung pembuangan sampah neme bilaan pembuangan sampah geus kalang kabut kota Bandung naon hebat mah hirup naon gagahna jadi urang kota ku abdi lamun di demo ta urang kota sapulah dikirim sayuran daun sampul wae ngabrengna ka kota eta daun sampel kunaon dibikeun ka kota Pandoma geus teu nyatu di ditu ditinggal ku abdi di pasar Anir kana eta aya nu nyana daun samput sadolang pinu begitu dongkap ka Anir eta urang kota ributna kada daun sampel padahal domba di ditu geus papahari tapi upami urang kota teu dikintunan sayur tah ti kampung deuk kumaha hebatna namun gagahna kan dagahul mulku kagungan Allah kekawasaan aya kalimat la haula
wala quwwata, la haula wala quwwata illa billah. Terkadang habis aku mujin mereka kamari begitu pertama kali balap motor di Mandalika eta di Nusa Tenggara Barat kenal celakan motor non teh astagfirullah. Tapi eta pembalap anu sakitu sohorna Kang Haji Isa eleh ku pawang hujan, maka anu nonyol teh pawang hujan lagi-lagi emutkeun ku akang kalakuan jelema di Indonesia anu ngarasa jadi tokoh, anu ngarasa hebat tinggal ku akang. Pengaturan pengeras suara diramekeun. Menteri Agama teh lain nyarek adan, lain ngatur adan, tapi atur pengeras suara. Pengeras suara atur. Ulah sing kaleuweung teu paruguh. Abdi mah pun alawi ya kan, yang Haji Burhan astagfirullah. Anjeunna bakat ku biasa sok hoyong ngupingkeun suara teh jernih, tinggal ku akang sampai ka ngange peredam suara ya. Bayangkeun urang panda apa tinggal bieu ngaji. Padahal ieu ajeuna ngatur suara sampai ka ngange peredam suara tihang ka luhur. Naon margina supaya suarana ulah gitulah. Tak anu dipiwarang diatur teh sanes adan pengeras suarana. Adan mah pek bae saha nu nyarek adan, saha nu ngatur adan. Adan mah aya waktuna ngan ieu mah sampe karena anu kedah diatur rame. Ayeuna aya logo halal ngaranna dijelemakan di mana-mana ge eueuh ustad, eueuh ajengan. Geus ningali duit mah hejo we. Di majelis ulama teh, di majelis ulama aya naon teh halal teh naon kan? Adan anu masihan sertifikasi halal dah didaruitkeun atuh kan? Duh astagfirullah, didaruitkeun menya comro wae dagang comro kudu make sertifikat. Abdi kantos usul lamun manehna balener tina hate, lamun bener cik abdi. Cik abdi kuduna di Indonesia mah dan negara anu mayoritasna umat Islam. Hampir 240 juta tina 274 juta, 240 juta pendudukna Islam. Maka cik abdi anu kudu aya di Indonesia mah sertifikat haram. Dah halal mah keur di Eropa. Di Eropa mah kan mayoritas jalemina tuang babi kan. Maka anu tiasa dituang ku umat Islam make sertifikat halal. Kulantaran kurang toleransi ulah sampai ka nyinggung anu sanes. Abdi mah kapungkur nyuhunkeun sertifikat haram. Da kabeh geus halal comro, piraku comro. Aya anu paling kan cek abdi tidak rasional. Kulkas make sertifikat halal. Saha anu deuk ngaleg-leg kulkas? Kulkas make sertifikat halal, maka ayeuna sertifikat halal teh dialihkeun deui we ti majelis ulama dicanak deui ku Kementerian Agama. Henteu. Kenapa? Margi seueur jalmi namina ge majelis ulama. Lain ulama nu asup teh tah. Abalatak jelema-jelema teu jelas jiga anu maca sholawat mawa bandera teh we. Terkadang bari maraboh. Bari mawa bandera gitu. Nah iya masuk di majelis ulama teh sanes ulama kan. Ngan majelisna hungkul eta. Jadi begitu masuk di sertifikat halal segala rupa sampai ke tukang comro kudu aya sertifikat atuh comro mah geus jelas comro mah maka rame takkan gara-gara digentos teu jelas atuh cek abdi naon we asal aya ciri rame-rame teh begitu sampai ka Mandalika kamari rame deui pawang hujan. Astagfirullah. Padahal tinggal mikir eta cek abdi mah naon sih anu di luar kekuasaan Allah? Teu aya.
eta teh sadayana dikersakaken ku Allah geus kudu kitu eta bade dirirenkeun hujan ku Allah nyieun mereka Allah perantara eta jelema nakolan padahal teu make nakolan kitu ge hujan teh eureun tapi kudu rame teh ya da sadayana ge manehna turun ka lapangan dikersakaken ku Allah maka cek abdi lamun jelema imam tinggal napakuran sing bener eta sagala rupa ge lamun make niat alus jeung niat lempeng mah pasti ku Allah diguguk ngan lamun niatna geus teu bener jika anu ngadoakeun Prabowo kudu jadi presiden kabeh jigana ngarolo duitna we eta ya Allah kalau tidak menang tidak akan ada yang menyembahmu lagi Allah memang aing dianggap naon Allah ayeuna ternyata Prabowo eleh jelema anger mah Allah nah kelantaran niatna teu dijabah teh Allah kan nah itu gitu make blujin tah jadi engke mah syarat sah jeung dikabulkeunana doa teh kudu make blujin kudu make rancingan blujin make helm lumpangan eta terus dikersakakeun ku Allah jika kita meneh aneh-aneh teuing aya dina supi mah kieu kan dina supi ya ketika aya jalmi anu mu'allaf tadi namanena nyemah patung masuk Islam anjeunna janten iman ka Allah begitu nyuhunkeun ka Allah ngadua ieu dina cerita sufi kan langsung eta jelema diguguk ku Allah kahayangna maka anu hiji deui nyeuseul ka Allah Gusti nah ari jelema anu neme kamari ngadua ka Gusti kahoyongna tos diguguk ku Gusti ari abdi dikapungkur nyuhunkeun ka Gusti teu dikupingkeun wae dengan Allah lamun kami ngantepkeun kana pamenta na eta jelema anu karek eureun tina nyemah patung berarti kami sarojeng patung cek Allah teh lantaran kami mah beda maka begitu minta manehna langsung ku kami diguguk cerita sufi kan cerita sufi nah di urang segala rupa diramekeun padahal urang kos yakin la haula wala quwwata dina hiji waktos upami akan gaduh kemampuan babari rezeki kade ulah nepak dada menang aing akan sing emut perbandingan kekayaan antawis Nabi Sulaiman sareng Qarun kan Qarun teh digambarkeun jiga kumaha beungharna bangsa babaturan jang haji dadang anu nyieunang imah wae leutik kita mah bukan apa-apa Qarun mah digambarkeun disebutkeun beungharna ku Allah kumaha ngagambarkeun beungharna Qarun Allah nyebatkeun inna mafatihahu latanu bil usbati ulil quwwah ya kunci gudangna Qarun kunci gudangna Qarun lamun digunukeun ditarik ku ontak moal ka bawah jadi kamu lamun ku jelema eta kunci gudang kan ieu mah lamun kunci gudangna Qarun digunukeun ditarik ku ontak moal ka bawah cik sakumaha eta kunci gudang lamun kunci na jiga kitu jiga kumaha gudangna eta Qarun ngagambarkeun beunghar teh kan terus Allah ngagambarkeun deui beungharna Nabi Sulaiman alaihi salam kekayaan kan teu acan pernah dipasihkeun deui ka saha wae Nabi Sulaiman ngan hiji-hijina teh maka Allah ngagambarkeun kayana Nabi Sulaiman dicarioskeun dina Al-Qur'an paping blok halaman kerajaan ku berlian sok neangan akan di alam dunia neangan karaton anu paping blok na ku berlian aya moal kan nah cara ngagambarkeun beungharna Nabi Sulaiman nu mawit tapi kayana diperebutkeun Palestina ku Yahudi teh lantaran cek erkoloh Yahudi bahwa tilas kerajaan Nabi Sulaiman teh di bawah Masjidil Aqsa jadi berlian eta lamun dibongkar ayeuna astagfirullah
Dua-dua anak Qarun orang kaya, Nabi Sulaiman orang kaya. Ketika Qarun ditaroskan pamer kekayaan, segala rupa dipakai, segala rupa ditemongkeun, ditaros Qarun. Kumaha ieu bisa beunghar jiga kieu? Jawabna, innahu ladu ilmin andi, ladu ilmin andi. Urang mah pinter, urang mah aya kabisa teh jiga maneh. Paneta teh kalakuan urang Cigolew haji urang Sinang Pak aya bibir jiga kitu teh. Beda tuh aing mah. Sia sakola teh. Aing mah beda pinter goblok. Make goblok deuk teh. Qarun ketika ditaras, innahu ladu ilmin andi. Ia mah meunang pangabisa aing. Aing mah pinter, aing mah bisa. Sia kalau menahan beunghar jiga aing mah kudu pinter jiga aing gitu lah kira-kira kan. Tapi tinggal ku akan Nabi Sulaiman ketika ditaros. Kumaha dawuhan Nabi hadza min fadli rabbi. Nabi Sulaiman anu gaduh paping blok tina intan berlian teh kan. Hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Ieu teh kurnia Allah, ieu teh rahmat Allah, ieu teh kamurahan Allah. Kami teh keur dicoba ku Allah nya. Kami teh kira-kira syukur atau kufur. Maka Qarun anu nyebutkeun nepak dada innahu ladu ilmin indi dilelapkeun ku Allah tak kabeh jeung dunyana kanyerotan. Nabi Sulaiman astagfirullah sadayana diurang. Lamun diurang ayeuna Nabi Sulaiman aya keneh disebutkeun pawang Kang Haji Isa atuh jin digawekeun kabeh kan. Apal teh kan eta Nabi Sulaiman ngademel paping blok tina kitu eta teh ngagawekeun jin nyanakeun ti laut. Sehingga Nabi Sulaiman mah pupusna ge kan nuju ngamanoran jin digarawe tah. Jin teh digarawe sieun ku Nabi Sulaiman. Jadi Nabi Sulaiman teh pawang jin eta ulah salah. Sieun jin ku Nabi Sulaiman kang sadayana. Eta nuju ngadaramel jin titah sabab lamun teu digawekeun kitu jin ngaruksak. Oh segala rupa kan. Ulah bangga kang boga jin. Isuk pake teu budak kang diruksak tak jin teh. Sok percaya kah ge sok ya. Mending kene ngukut RT we jeung ngukut jin mah. RT mah paling ngaganggu pemajikan ya. Subhanallah. Maka Nabi Sulaiman menuju ngajanten teh kan ngamanoran jin sibuk kabeh. Tiba-tiba Nabi Sulaiman menuju ngamanoran dipunut yuswakna ku Allah. Jin teu apaleun upami Nabi Sulaiman parantos pupus. Sibuk kan digawe kabeh. Uningat Nabi Sulaiman parantos pupus teh tongkatna seep kurinyu. So kira-kira sabaraha poe tah? Tongkat Nabi Sulaiman nuju ngadeg anjeunna nepung tongkat ieu nya sia jin digarawe kan. Tiba-tiba jungkel tongkatna teh seep kurinyu. Kira-kira Kang Haji Umar sabaraha poe tah? Upami tongkat seep kurinyu kitu sabaraha dinten pluk we kan. Maka dawuhan Allah lamun jin apaleun kana gaib manehna ma labisu fil adzab syadid. Moal ngadekul digawe begitu apal Nabi Sulaiman pupus yen teh Nabi Sulaiman tos pupus oke. Bayangkeun ku akan sabaraha sasi tak kira-kira tongkatna seet nu mata ulah sok percaya ting kana jin nu gelo percaya kana jin hebat keneh jelema jin-jin makan urang anu diutamikeun ku Allah teh keur naon make berlindung kana jin minta tolong kana jin sagala rupa tapi ka kudu meuli minyak 20 juta kudu meuli minyak anu ya jeung meuli minyak puluhan juta kitu mending beulikeun kana duren puguh deui we kurang puas gesekeun teh cangkangna kana beungeut biraku. La haula wala quwwata illa sadayana kemampuan urang sampai ka urang kersa ayeuna tiasa kempal dina dinten Jumaah model kieu ieu teh estuning kakawasaan Allah. Urang teh dikersakeun ku Allah. Kembali deui
ieu kedah kauningan ku akang ti hadis 1, 2, 3 sadayana engke masih keneh aya di payun maka ku sepuh urang mah digunukeun sadayana upami wiridan tekan sadayana dikumplitkeun. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu tampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna fuqara al-muhajirin sayatosna jalmi-jalmi anu fakir anu ngalih ti Mekah ka Madinah atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dongkap sadayana ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu eta jalmi-jalmi muhajirin anu teu gaduh harta teh nyarios kieu ka Rasul dhahaba ahlud duthur bid darajatil ula wan na'imil muqim. Dhahaba ahlud dusur, dhahaba asalna dhahaba mah miosnya kan, dhahaba ahlud dusur bid darajatil ula cek bahasa urang mah dhahaba teh Gusti Rasul dhahaba ahlud dusur jalmi-jalmi anu gaduh harta makulan kengeng bid darajatil ula darajat anu teu kinten luhurna dhahaba kengeng gitu kan ahlud dusur jalmi-jalmi anu gaduh harta mah bid darajatil ula gaduh pangkat anu teu kinten luhurna wan na'imil muqim sareng dipasihan kanikmatan anu teu kinten langgengna maksudna surga. Faqala teras ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa madaka jik bejakeun ka kami wa madaka naon eta anu baleunghar bet ku anjeun diitung make meunang derajat anu luhur. Qalu dauhan para fuqara'il muhajirin yusalluna kama nusalli. Gusti Rasul jalmi anu kaya anu gaduh harta teh kula yusalluna anjeunna netepan kama nusalli sapratos netepan abdi kan sarua nu beunghar ge Gusti Rasul netepan abdi netepan kan sami ta. Wa yasumuna kama nasum anjeunna saum abdi saum tapi walahum fadrun min amwalin. Gusti Rasul jalmi anu kaya jalmi anu beunghar makulan gaduh langkung harta yahujjuna wa ya'tamiruna anu gaduh artos mah tiasa haji abdi mah henteu wa ya'tamiruna tiasa umroh abdi mah henteu wa yujahiduna anjeunna tiasa jihad ku hartana abdi mah teu tiasa wa yatasaddaquna jalmi anu beunghar mah tiasa sedekah wala natasaddaqu abdi mah teu tiasa sedekah wa yaqtikuna tiasa ngamerdekakeun hamba sahaya jalmi anu dipasihan harta mah Gusti Rasul wala naqtiku abdi teu tiasa kula ngamerdekakeun hamba sahaya bade kumaha henteu luhur derajatna jalmi anu dipasihan harta ku Allah ieu teh kan lamun beunghar bari bener ai beunghar bari mabok mah faqala teras ngadauh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala u'allimukum syai'a tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum. Ala u'allimukum nah henteu kudu magahkeun kami ka aranjeun syai'an kana sesuatu tudrikuna bihi anu bisa nyusul anjeun bihi ku eta syai' ku eta sesuatu teh akan man sabaqakum ka jelema-jelema anu miheulaan ka aranjeun hayang teu maneh bisa ngelehkeun anu beunghar tadi wa tasbiquna bihi man ba'dakum jeung anjeun engke bisa ngudag kana derajat jelema-jelema anu santas maneh wala yakunu ahadun afdala minkum moal aya hiji jelema anu leuwih alus tibatan maraneh engke illa man sana'a mislama sana'tum
kajaba jelema anu bisa ngalakukeun pagawean jiga pagawean anjeun. Qalu dawuhan para muhajirin al fuqara ta'ala, bala ya Rasulullah, kantanan Gusti Rasul, urukan abdi pada melan naon eta, anu pada melan eta tiasa ngelehkeun ka jalmi anu beunghar teh. Qala dawuhan Rasulullah, tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna qalba kulli salatin 33 marrah. Tusabbihuna anjeun maca subhanallah, wa tahmaduna anjeun maca alhamdulillah, wa tukabbiruna jeung anjeun maca Allahu akbar khalfa kulli salatin dina setiap beres salat 33 marrah 33 kali. Qala Abu Salih Ar-Rawi, ngadauh Abu Salih anu ngariwayatkeun kana ieu hadis an Abi Hurairah tampi ti Abi Hurairah, lamma suila an kayfiyati dzikrihinna, waqtas ditaros Rasul tina tata cara maosna subhanallah walhamdulillah wallahu akbar teh. Qala dauhanana yaqulu ngadauh ti Rasul, subhanallah walhamdulillah wallahu akbar hatta yakuna minhunna kullihinna 33. Baca ku anjeun subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sampai kajadi engke sakabehna 33. Di urang maca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar. Muttafaqun alaih. Maka lamun anjeun daek maca subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33 setiap ba'da salat, maneh bakal bisa ngelehkeun takan beunghar tadi. Tapi wazada Muslim fi riwayatihi, namihan Imam Muslim makang dina riwayatna, faraja'a fuqara'ul muhajirin ila Rasulillah. Teras uih deui kan begitu jalmi-jalmi anu fakir muhajirin mau subhanallah 33, mau alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, kakupingan eta kudu baleunghar sampai dipasikeun ku Rasul ka jalmi-jalmi anu begitu jalmi anu beunghar anu gaduh harta teh anu pingkeun uih deui ka muhajirin teh ka Rasulullah. Faqalu bahasana kieu, sami'a ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna. Sami'a ngadang ulang Gusti Rasul, ikhwanuna wargi-wargi abdi ahlul amwal anu gaduh harta bima fa'alna kana pada melan abdi setiap badana tepan mau subhanallah ini. Papa'alu mithla teras anu beunghar ge nuturkeun abdi kulan maca subhanallah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teras ngadawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dzalika fadlullah yu'tihi may yasha. Ya maneh ulah sirih eta mah kamurahan Allah, Allah masihkeun ka saha wae. Jadi ieu mah mun kaelekeun teh kan begitu nu fakir dipasihan subhanallah ku Rasul kakuping tak kudu beunghar, nu beunghar ge miluan. Duh, Gusti Rasul abdi kaelehkeun deui ieu. Dawuhan Rasulullah, geus maneh teu kudu gelisah, eta mah kamurahan Allah, Allah masihkeun ka saha wae. Nah, palebah dieu mah kang kudu kabita mata kabeh gamaripun Allah nyaji ulang. Pak doakeun Pak Abdi hayang beunghar jiga sahabat abdi bangga eta ku Allah apal sahabat geus bangga gitu. Henteu apal ka Inul Daratista. Atau hayang jiga Rapi Ahmad henteu kan, tapi kami nyebatkeun hayang jiga Abdurrahman bin Auf. Astagfirullah. Para sahabat kan, para sahabat teh jiga kitu sadayana gaduh harta diinpakeun di anu ngabela agama ibadah tararineun kan nu mawe ya eta teh sahabat tu mana Pak Haji ya engke lah babaturan urang ke di surga.
pokoknya anu dongengkeun urang ayeuna papangih mungkin di surga mah bisa gitu banyak abdi ka surga pira kumaha teh bisa urang kudu rada gede hulu aja abdi ngadongeng di mana Kang Haji Umar kudu rada gede hulu pira ku batur semoga diterima Tuhan Bapa di surga ngeunah teh bahasa teh kan semoga diterima Tuhan Bapa di surga urang ge ulah eleh teuing miftahul jannah la ilaha illallah urang garadong teh la ilaha illallah semua kunci kabeh akan kade mau teh bawa teh la ilaha illallah kunci surga teh jadi kalau geus tepi di yaumil qiyamah ke di yaumil akhir ini ngabareng panggeulana hormat ke malaikat lapor malaikat Ridwan dari mana kamu? Saya jamaah pengajian hari Jumat pagi Pak. Mau kemana? Mau masuk surga. Wih, hebat kamu mau masuk surga. Emang dari mana? Saya sudah dikasih kuncinya Pak. Ini kunci dari Rasulullah. La ilaha illallah. Tapi abdi berulang-ulang kan terkadang sakaranung anu diuningakeun ti payun, anu diuningakeun ti payun. Ieu berkat corona abdi meneliti ke ku abdi dikaluarkeun jiga sakumaha penduduk dunia teh. Saalam dunia penduduk teh aya sabaraha miliar gitu kan. Tapi upami dari 222 negara kalau nggak salah. Abdi ninggal anu opat eta. Anu opat negara terbesar pendudukna. Nomor hiji Cina, 2 India, 3 Amerika, 4 Indonesia. Maka dengan banggana abdi kata dibejakeun ku abdi ka gubernur geus ayeuna mah tong parasia make masih akeun label halal masih akeun sampai keur cicing sia ku aing dikasurgakeun kabeh naon margina nya anu diuningakeun ti payun abdi ninggal di Cina kan 1,4 miliar 1 miliar 400 juta penduduk Cina anu Islam ngan 80 juta 80 juta tina 1 miliar 400 juta berarti jika abdi geus dihitung KTP we mah Pak Gubernur kitu anu 80 juta mah Islam kabeh kasurgakeun eta anu 1 miliar 310 juta kakencakeun eta geus loba tah wow karek tikina geus bingung pada deter-deter anu kasurgana karek 80 anu ka neraka geus 1 miliar 300 juta. Nomor kedua India, penduduk India teh kan 1 miliar 390 juta, 1 miliar 380 juta. Di India nu Islamna 180 juta. India. Jadi anu kakencakna tah anu nyeremah kana sapina 1 miliar 200 juta. Sok jumlah kijing anu tadi. Eta geus 2 miliar 500 juta kakencak kabeh tah heuleun atuh di dieu di belah katuh karek 300 jutaan. Nomor katilu Amerika Serikat. Amerika Serikat penduduknya 332 juta. Abdi ngupingkeun wartos di Amerika anu Islamna paling seueur 20 jutaan. Jadi tina 332 juta anu Islamna 20 jutaan, maka anu dihijikeun kana 2 miliar tadi 312 juta. Geus aya tah 3 miliar kurang saeutik lah. Nomor 4 penduduk dunia teh anu panganggeun Indonesia. Indonesia teh dugi ka Desember 20 hiji kamari kan 274 juta. 274 juta nu Islamna di Indonesia 240 juta. Jadi kurang sinang palai anu tara salat teh 274 juta. Tapi geus boga la ilaha illallah. Dawuhan Rasul kita ditampilin antukeun keun ke geus eling sadar sorangan daek salat. Bayangkeun ku akang jika kumaha Kang Haji Umar lega na surga kan. Tah nemeh 4 negara kan 3 miliar mata kencang sadayana tambahan umat Nabi Nuh tambahan ku Abu Jahal jeung babaturanana
tambahan nu baheula memeh urang di dieu Hindu segala macam kan. Wah, astagfirullah, bayangkeun ku akang. Udah tenang, bawa kana pengajian Jumat ke surga kana. Namun barang lagi si anak tebarek. Numaga abdi titip kan. Sanes kanten ayeuna mayunan Ramadan, abdi titip ka sadayana kan. Ulah ngantunkeun tepat nya. Ulah masiakeun tarawih, da tarawih mah sunat. Abdi teh sok keueung, abdi teh sepuh jiga ieu kan. Sekarang di urang mah dipasiakeun teh nisfu Saban. Pan nisfu Saban mah aksesoris kan. Kunaon aya nisfu Saban dipasiakeun aya berjamaah subuh teu. Jika abdi bantuan naon da akan teu make nisfu Saban teh berjamaah subuh lah tinggalin tah. Dawuhan Rasulullah, lamun jelema salat Isya berjamaah, salat subuh berjamaah, maka annama qamat laila kullah. Eta teh selain salat sapanjang penting. Di urang mah salat raja dipasehatkeun, ya astagfirullah. Sangap abdi mah atuh, jika abdi we dibumingkan masehatkeun nu kitu ya. Abdi sareng pun adi nya Haji Iha sama resep amis ieu coet sorangan. Pun biang kabungkur resep asin coet sorangan. Bu Haji Neneng pun bojo resep cikur nyamal sorangan. Dahar bareng we ngariung coet hiji sewa. Ieu mah teu beda kunut pasea, beda usoli pasea. Jika teu sarua da atuh umat Islam bareng nami astagfirullah gede hulu teh leuwih-leuwih teuing. Abdi nyuhunkeun ka sadayana kan, abdi titip ka sadayana koma ayeuna bade mayunan Ramadan. Tarawih ulah dipasiakeun. Akang upami ningal anu tarawih 11, alhamdulillah. Sila alhamdulillah untung dari tarawih sila. Atuh mantap. Aya anu 23 alhamdulillah loba euy tah. Kenapa? Akang ulah make ngadali yo. Urang mah gitu ya pengajian mana aya pengajian di Batota. Di dia ke Haji Asep tah. Haji Asep Padalarang geus tamat alam dunia kan. Jeung Hadi nu tah bojona geus tamat alam dunia. Kumaha maka disebutkeun tamat. Mbahna masjid saalam dunia teh kan. Pusatna masjid saalam dunia kan 3. Masjidil Haram, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. 3 tah. Bilih akan teu perjantan ka abdi, papai tah masjid nu 3. Masjidil Haram, Masjid Nabawi sareng Masjidil sok akan mencakan tahun ieu saya di Masjidil Haram di Mekah. Engke atawa Masjidil Haram sama Masjid Nabawi mah beda kan bisa lah satahun ge. Engke di Masjidil Aqsa bisa kan. Saminggu di dia saminggu gerapek tinggal ku akan sadayana Kang Haji Isa netepan tarawih 23 rakaat. Eta teh embahna masjid saalam dunia. Nah ada di Sinang Palai Masjidil Haram teh kan masjid saalam dunia panggedena bari kiblat seluruh alam dunia tah. Di jerona teh aya Ka'bah di Masjidil Haram teh. Salat tarawihna 23. Nah ari di Sinang Palai masjid segede plok nyingarupan susukan bebeleuk juga Rasul 11 sia Rasul naon keukuh tah nu bawi ayeuna mah ulah pasea amankeun we ka engke di mana akan ninggal di masjid aya nu hoyong 11 aya nu hoyong 23 ka di ngari salat ya analogkeun ku akang ieu hitung we ieu masjid teh jiga beus upami aya penumpang bade ka Sukabumi, penumpang bade ka Cianjur, penumpang bade ka Jakarta, maka sahibna supirna supir Jakarta. Ulah make supir Sukabumi. Naon sababna? Sabab lamun make supir Sukabumi nu ka Jakarta moal nepi. Da supirna teu. Naon hartosna? Di mana engke di masjid akan masihakeun tarawih 23 jeung 11 maka imamna anu 23. Kenapa? Supados anu 11 engke
di mana parantos 8 rakaat mundur kapan kerbi 3 rakaat beres balik we teu kudu pasea naon pi pasea leunana. Tapi lamun imamna anu 11 kan anu 20 tilu ngagantung eta di tukang, aduh aing teu nepi. Supirna da geus eureun di Cianjur. Urang sama Cianjur. Maka supirna anu dugi ka Jakarta. Naon anu akan upami ningali kitab fikih kan di zaman Imam Malik, eta teh abad kedua kan di Madinah netepan tarawih teh kantos 36 rakaat. Naon margi sieun eleh ku urang Mekah. Di urang Mekah tarawih ai tarawih teh santai lain lompatan jiga sia imam tarawih teh jiga koleker sampai kaya nini jadi beuteun teu kuat eta aduh imam lompat minta ampun eta 36 rakaat kan naon margi di Mekah tawaf heula tarawih teh santai nyangse di Mekah teh kan begitu salam tawaf kabungkur maka orang Madinah alim eleh 36 rakaat di Madinah. Di orang mah astagfirullah nu 20 tilu nyarekan ka nu 11 nyarekan ka nu 20 tilu saha nu ngeunah tukang ojek teu tarawih jeung tukang ojek alhamdulillah aing teu kacarekan tadi jelema mau kacarekan eureuna tarawih na teh sunat kan tarawih teh akan lamun abdi manyangan deui ka bid'ah kabeh tah kembali kana hadis Rasulullah lepat anu tarawih nyebatkeun bahwa ketika naros Siti Aisyah Ramadan wa ghairuh Rasul henteu langkung ti 11 rakaat latepan wongina dina sasi Ramadan atanapi anu sanesna berarti eta lain tarawih eta mah netepan dan tarawih mah tinggal ku akang dina hadis Bukhari babut tarawih dan hayat bab tarawih. Naon hadis tarawih man qama ramadhana imanan wa ihtisaba sing saha jalmi anu netepan dina sasih Ramadan bari ikhlas karena Allah gitu imanan wa ihtisaba teh kumaha eta netepanana Rasul teh netepan tarawih teh di bumi kan dan keluar dina hiji waktos keluar we Rasul teh begitu Rasul keluar ke masjid breng we jalmi teh ngiring berjamaah ka Rasul wengi kadua namihan wengi katilu wengi kaopat tumpak sampai ke keluar begitu wengi kaopat Rasul teh keluar dugi ka subuh jalmi ngariung ngantosan Rasul kalau maka Rasul teh keluar netepan di bumi nyalira begitu dugi ka subuh nemet Rasul keluar kami ngadenge maneh ngariung kabeh di dieu tapi lain kuna naon kami teh keluar sieun ieu salat teh dipardukeun ka maraneh sehingga maneh moal kuat maka Rasul teh kan nyontoanna teh ngan 3 peuting tah ka ngajeng rohani kunaon diurang menjadi sabulan bid'ah tah lamahan jeung Rasul 3 kali geus hiji eta nomor kaduana kang ajeng ngaran ulah ba'da Isya ti jam 12 ka ditu berjamaahna bid'ah tas Isyana bid'ah sabulan bid'ah geus bid'ah unggul kabeh tah marukankeun iraha netepan jika urang ayeuna netepan jika orang tengah bintan Khalifah Umar bin Khattab sayyidina di zaman Rasul teu aya kan netepan tarawih maka diberjamaahkeun masing-masing we tah begitu Rasul ngantunkeun digentos Khalifah ku sayyidina Abu Bakar maka jika kitu keneh tarawih teh kan begitu Abu Bakar ngantunkeun alam dunya digentos Khalifah ku sayyidina Umar Sayyidina Umar ninggal di masjid tuh asa teu pantes ya ningali jelema di ditu sabunuk di dieu sabunuk ayeuna Ubay ka mana Ubay
ai Sayyidina Ubay teh sahabat anu hafal Al-Qur'an dugi ka apal jamna apal segala rupa lungsuran menjebur bae dipanggil Sayyidina Ubay. Begitu dongkap Sayyidina Ubay, coba imaman jelema sinabar salat takbir. Begitu diimaman ku Sayyidina Ubay, saya Sayyidina Umar kade kan saya Sayyidina Umar nu imaman teh Ubay bin Ka'ab. Sayyidina Umar ninggal dina pantok di luar lah menurut, maka dawan Sayyidina Umar, ni'mal bid'ah hadi atau ni'matul bid'ah hadi, tak iya pang alus-alusna bid'ah mah, iya pang alus-alusna bid'ah teh eta teh dikawitan ku Sayyidina jol we aya ustad teu pati cager pikiranana. Kumaha make nyebutkeun ustad teu pati cager pikiranana? Aya abdi kantos ngupingkeun. Kalau Imam Syafi'i pendapatnya berbenturan dengan pendapat Rasul, maka harus diambil pendapat Rasul. Eta jelema nu gelo kan. Nah, maka disebutkeun nu gelo, iraha Imam Syafi'i make benten sareng Rasul. Imam Syafi'i teh kan eta teh pengawal sunnah Rasulullah. Mata lamun aya jelema anu ngomongkeun nyebutkeun lamun Imam Syafi'i benten pendapat sareng Rasul, tak eta gaya pikiran anu kitu tah ngabenturkeun Imam Syafi'i sareng Rasul nu kitu anu kudu ditampiling bolak-balik teh. Ayeuna upami Rasul benten sareng sahabat jiga nu dieu teh kumargi Sayyidina Umar. Ini kan Umar bin Khattab, ini Rasulullah. Kalau Rasul beda dengan sahabat maka kita ambil Rasul. Nah, begitu jiwir deh ku akang cewirna. Eta jelema teu apa? Dawuhan Rasulullah, ittabi'u Abu Bakar wa Umar min ba'di. Tuturkeun ku maneh Abu Bakar jeung Umar sartas kami. Nomor kaduana dawuhan Rasulullah, lau kana nabiyyun ba'di lakana Umar. Lamun aya di nabi sartas kami, Umar nu pantas jadi nabi. Seueur dawuhan Rasulullah, hartosna di mana urang nuturkeun Sayyidina Umar berarti orang nuturkeun Rasulullah. Moal aya sahabat anu benten sareng Rasul, moal aya sahabat anu benten sareng Rasul. Nu mawi abdi sok geus kieu ge sok keheul teh kan, sok keheul upami ngupingkeun jalmi anu make ngabanding-banding Rasul jeung sahabat, ngabanding-banding Rasul sareng imam madzhab. Astagfirullah, eta mah pokona jelema teu calager kan, jelema teu calager. Ad-duthur jam'u datrin bi fathid dal wa iskanits sa'il musannatsah. Dusur teh kan jam'u datrin, jamakna dasrun, dijabarkeun dalna disukunkeun sakna anu dititikan tilu wa huwal malul katsir. Ad-dusur teh al malul katsir harta anu seueur. Wa anhu, ya hadis masih kene tampi ti Abi Hurairah. Ar-Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tampiti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhan Rasulullah kieu, man sabbaha Allah fi duburi kulli salatin 33 wa hamidallaha 33 wa kabbara Allah 33 fatilka 99 wa qala tamamal mi'ah la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir gufirat khataya wa in kanat misla zabadil bahr. Rawahu Muslim. Dawuhan Rasulullah, sing saha jalmi anu maos subhanallah setiap rengsek netepan 33, maos alhamdulillah 33, maos Allahu Akbar 33, janten 33 tis'aw wa tis'una 80 wa qala tamamal mi'ah. Teras ajeuna maos nyampurnakeun janten 100. Naon anu diaos terakhir? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Di mana aya jalmi anu maos eta gufirat khataya, dihapunten ku Allah sadaya dosana,
wa in kanat misa zabatil bahri sabios dosana sebanyak budah anu aya di laut. Eta teh kan analog perumpamaan laut bakat ku ageung aya budahan sadayana busa. Nah jelema kajeun teuing dosana jiga budah laut kitu dihapunten dosana ku Allah. Nu mawi salami urang hirup keneh, salami urang bentak keneh akan ulah putus asa, ulah ngantun kena tepakan. Abdi titip berulah-ulah ulah ngantun kena tepakan. Abdi titip kan masih keneh gaduh ibu rama sing sae kasepuh, sing sae kawardi, sing hormat kata tangi, dijaminkan keun we salat urang jiga kieu insyaallah pasti dosa urang bakal dihapunten ku Allah Subhanahu wa taala. Pasti dosa urang bakal dihapunten. Eta hadis teh diriwayatkeun ku Imam Muslim. Rawahu Muslim anu ngariwayatkeun kana hadis Imam Muslim. Dugi kadinya cirian teh kan. Ieu Jumaah anu terakhir. Jumaah engke mah urang geus maot kabeh teh mah. Moal ngaos. Janten Jumaah engke parantos mungah kan. Ieu teh dinten Jumaah eing dinten Sabtu. Maka menurut perhetangan para ahli falak, Sabtu payun teh kawitan sasih Ramadan. Sabtu payun kan. Di dia diuningakeun dina ke ieu kalender Nahdlatul Ulama cenah Kang Haji Umar ya kan. Diuningakeun di dia bahwa awal Ramadan Sabtu kaping 2 April kan awal Ramadan. Ijtima hari Jumat tanggal 1 April jam 13.02 lah. Janten ijtimana setengah 2 ieu teh upami sangem ahli ru'yatna gambling kan, hasil gambling teh Allahumma shalli ala sayyidina. Tapi di dia tinggi hilal 2,4 derajat 2,4 derajat komit 2 teh ku ahli palak memang kos biasa katingal letak matahari terbenam letak hilal moal apalah begitu mah biasa bukan poe Sabtu dipanjang-panjang karena naonan keletak matahari miring kanan miring kiri pokoknya mah geus we puasa poe Sabtu tanggal 2 April. Mungkin dia diuningakeun 1 Syawal jatuh pada hari Senin 2 Mei. Janten upami ngawitan saum dina kaping 2 April maka engke lebaran 2 Mei. Senin kan? 2 Mei lah Senin. Lamun Senin, Selasa, Rebo, Kemis kan orang nyawalan keneh. Jumaah berpuasa Syawal dorak atuh ngaji bari puasa mah gede teh ganjaranana. Maka Jumaah eta ulah wakang ngaji kan sok diimah keneh lah. Jumaah anu kadua pan urang di Pangandaran keneh. Jumaah anu kahiji nyawalan, Jumaah anu kadua pokoknya mah sok ke Pangandaran ulah maka dipasihakeun wa min arkanil aid ayyadhabu ila Pangandaran wa yasidu rahimahu ma anjirarokidul. Jadi di antara rukun lebaran teh kedah ke Pangandaran silaturahmi sareng nyirorokidul. Wah bade ka Pangandaran mangga bade tapi kan kieu abdi uningakeun ka akang tinggal dina kitab Tambiul Ghafilin Kang Haji Isa kata Kang Haji Umar apa dina Irsyadul Ibad kan inna iblisa alaihi la'nah yasihu fi kulli yawmin. Iblis teh kan upami lebaran curi kata wah sampai kagogoakan paya jitami'u ahlu maka setan ngalayan sadayana da komandana yuk. Iblis komandana nangis dina dinten lebaran maka setan teh ti mana kempel gaya iblis. Cek setan malaka ya sayyidana bahasana setan ka iblis sakit kan
malaka ya sayyidana cek urang mah juragan nunungan aya naon cek iblis malana syai kami teu naon geuningan eta nangis meuli tarik-tarik teuing walakin Allah qad ghafara li hadhihi ummah fi hadzal yaum ya nu dipake nyeri hate ka kami teh Allah geus ngahampura anak-anak dina poe ieu dihampura dosana ku Allah maksa nu saur kan nyeri hate ku kami meunang ngagoda meunang ngaruksak supaya jadi batur kami di neraka tapi dina poe ieu dihampura ku Allah dosana kabeh bea babaturan urang ngan urang hungkul anu kana neraka dibarengan jeung India Cina nu tadi teh atuh jeung Amerika urang ngulah maka di mana orang dihapunten dosa ku Allah cerita iblis kan maka cek iblis ka setan cek setan ka iblis mada ta'muruna ya sayyidana mada ta'muruna ya sayyidana sareng urang mah abdi bade tugas kenaon deui tuh supaya jelema doraka deui maka cek iblis ka setan syagiluhum bil ladzati wasyahawat ya dina poe lebaran jelema goda ku maneh kabeh sina nuturkeun hawa nafsuna maka emutkeun ku akang cander puasa geus dirancang ti ayeuna urang mending ka Pangandaran kitu mending ka Taman Safari apan ayeuna ge bisa ka Taman Safari pageto ge bisa ka Pangandaran kunaon bet dirancang dina lebaran kan dikonsentrasikeun kenapa? Sebab cek iblis syagiruhum bil ladzati wasyahawat goda deui sina nuturkeun hawa nafsuna maka jelema dina lebaran astagfirullah kebon binatang teu payud dina lebaran mah gangguan lebaran di kebon binatang teu pinuh eta anu tara ge ngadakalkeun lebaran mah jeung idung can silaturahmi jeung dulur can papangi jeung monyet papangeula maka abdi sok kaheureyan eta sok kaheureyan bayangkeun ku akang ayeuna mah geus beda baheula kan abdi saemut abdi eta upami bade lebaran teh Kang Haji Isa ngancingan baju teh tepi ka subuh kan dipake baju ke lebaran kan baheula abdi ya tepi ka subuh eta panglicinkeun tah ku Ci Haji deuk lebaran pan ibu-ibu geus sama jeung kitu atuh di dagoan eta baju ke lebaran teh beren tekan eta lebaran maka baju weuteuh kabeh atuh baju weuteuh lebaran ari awewe teh jika urang awewe geus make baju alus pan make mukena jadi teu katingali dari burung mukena maka akang upami janten khatib ningal ibu-ibu beuli surese khutbah awewe muka mukena tong kaget teh mungkin baju baru teh supaya katingali begitu dibuka teh Kang Haji Umar eta mau kena kan baju weuteuh eueuh nu ningali dadarunutan kabeh atuh tetanggana tepi ka subuh ieu tepi ka subuh darunutan kabeh jadi hate we nu make baju weuteuh teh hayang dianggeuskeun nu ningali eueuh kulantaran eueuh nu ningali jadi manehna kompensasina idit ka kebon binatang maka begitu asup ka kebon binatang serenteng kana monyet ini baju baru serenteng karena gajah di baju baru itu memang baju anyar kan begitu lebat teh ka kabinatan bereng ka ditu bereng ka dia ceuk incu natenin udah adan ini sebentar lagi di sini masjidnya kecil kita lihat ular dulu ada ular piton besar di sana kelenteng kan guling deui tak akan adan nanti kita sholat di Masjid Salman di luar guling poho tak kan diputerkan ku setan tadi teh syagiluhum bil ladzati wasyahawat maka muter ke binatang ingat-ingat asar ulu dan sholat lohor keluar netepan lohor tadi Masjid Salman geus asar pan lamun urang sinang palai di zaman di Salman eta teh ngaranna jama taksir lain jama takhir jama taksir lamun di Sukabumi mah di tukang nya di Pangandaran ke kebun binatang eta mah bisa jama takhir ayo urang sinang palai jama taksir ini sholat jika gitulah bayangan setan ngagoda na ka urang geun eta mah tegas jadi tradisi abdi mah titip mudah-mudahan kan sasi Ramadan aduna urang masing tiasa ningkatkeun amal soleh anu tiasa maos Quran
hilap tuh kan. Anu tiasa ngaos Quran akan ngaos Al-Quran, anu tiasa Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad aurat kan salam sasi Ramadan wilujan kasadayana bi barakati Al-Fatihah.